nya sarang saha tuh ka dieu teh sarang pun bojo jeung tuang garwa sumuhun bu dulu itu nah ka dieu ay nah atuh nyeta langlayeuskeun pun bojo teh nuju ngagolere di luar ampir-ampiran pingsan nya ngalungsar di luar tuang garwa ka dieu sumuhun mana atuh ka dieu piwara gelebet sawios tuang garwa ka dieu pun bojo mangga saya mangga tuh mohon sawios mangga nuhun sepuh nuhun mangga linggih mang saya mangga den nya sawios itu pun bojo mangga nah kagarwa teh ai namina naon kadieuna naon wa kadieu beres euy jigana aya saung goreng we mah yeuh tuh cuma kapihatur gelan oh ieu garwana teh kan iya garwana teh garwana udah naon sih teh eta cek juragan neme cenah sarang saha ka dieu ka saha nya ka kuring naros tuluy cekeng teh jeung pun bojo heuh ka saha sih nyebut bojo teh heuh kakak sangka saya tegening bogoh ka aing aing sare teh susu aing teh digoromel ku sia sampai kalepetna nya mun ningakeun bulan abdi mah sanes garwana abdi mah lanceukna ai rakana sumuhun we paingan mah nya aya awewe kieu nah dikitu geting-tengeunna dieu iya jelema ramade waji jiga bawang beureum si bae kade ngahina makhluk sarua jeung ngahina kanu bogana lain bawang beureum naon tomat karo kana teu kadenge mun ku aing ieu teh bade masihan kan naon teh Aisyah geus ngomong acan nya ngeus tadi ge ngeus ngancan meresok wae nganu dibere dakwah nya abdi teh haus gelan hayang nginum deudeuh teuing palae nginum sumuhun karunya aya cai mah aya cai tah dengekeun nulung kanu butuh nalangkah atos akan abdi hayang nginum nya aya cai mah aya oh atuh kitu mah sakendanana sareng sangu nuju lapar mah sareng daging hayam ge raos sarua we nyintah mencit ka aing beureun mah nya kitu kan rupi ieu teh padepokan naon namina Nira Resik ieu teh kasebutna teh padepokan Andong Kancana Aisyah inget tuh mual kopi we inume ku sia Aisyah naon teh aing keur ngobrol kopi ngaliwat itu merenteu ka aing ka dieu sia hei eta teh usaha aing nyaho aing keur usaha manehna keur usaha ulah pada ngaganggu maneh ngaganggu aing keur ngawayang kopi jang hampura jang dewek mah ciri letaheun aduh ada hampura jang heuh si laing meureun keur usaha cimpayu didoakeun nya mun dewek ke sarua keur usaha dina boga hajat nya mun cimpayu ku dewek didoakeun mun teu payu inum ku serangan atawa pake mani tukang kopi nepi ka ngacreng udah aing keur ngomong kopi ngaliwat kan
ngobrol jeung saha jeung tukang kopi ieu teh andong kancana asa wau andong kancana ari salira ngaran kaula teh Manikhara bener aduh aduh asa pernah ngadenge ari anjeun teh saha pami dipercanten mah tong ngabohong doraka siapa yang kebohong gitu jadi mesin duh aing lah mau dipercanten mah abdi teh Aliando sumun Ali Nurdin mun sia mah tawali agrem Aliando ti Hongkong nu bener saha ngaran anjeun lain naon dah wala sieun aing mesin teh kasup negara Plaza Jenar aing disebutkeun cepot sieun di teangan da paing di padaneangan da pernah di teh aing jadi buronan di sarua jeung sia aing jadi PPO lain PPO keun bae da aing mah ngomongna kieu asal ulah denger tiang listrik we lah saha anjeun teh ieu teh Manikhara kan leres ari eta dipengker tak ieu buyut kaula saha bang kaca kacana kok bang kaca pegek menyating ka jauh teu kadenge da aing mah jelema na humoris nya bang kaca nya ke ari anjeun teh sa ieu teh andong kancana bang kaca putrana sae teh ieu teh putrana Pergiwa ulah sia Gusti ai putra saha putrana Pergiwa uluh Gusti nu agung Pergiwa mana ieu teh isu kadana sanes Pergiwa putrana nyaeta Endang Manuhara Allahu Akbar putra sahara mana nyaeta Gatot Kaca aduh Gusti nu agung agak nilap deui ka abdi saha teh ieu teh manya hilap deui ka abdi ai maneh apa ka kaula sae teh balik atuh Gusti nu agung na hilap deui ka abdi saha teh mang teh Raden wala putrana si Jenat Ramadewaji jigana imah yang dibere sangu goreng gigana lawa kasuudon buah-buah acting jelema teh Aden da katawis teh kaluar Cimata di matara keluar Cimata keluarga Cai Aki saha teh ieu teh manya hilap deui ka abdi saha kapungkur abdi kantos ka dieu naik akana gebok di belah dieu teuas eta dieu tuh lebih ke maneg ieu heeh urang mah tengeulan heula tadi teh heeh eta teh ulah segala diomongkeun da ieu mah jelema na kieu heeh tengeulan heula padahal mah catrik teh kapungkur kantos ka dieu sumuhun cik emut-emut ngali beungeut abdi saking gantengna saha teh kapungkur abdi nyambut ke cerik nih Jala Sutra ka dieu sareng juragan Arjuna ka dieu teh kapungkur teh
Juragan Arjuna ka dieu teh abdi teh. Saha menyai lah ka abdi. Be. Abdi teh putrana Semar. Ai. Ieu teh cepot. Sumuhun aduh. Gusti nu agung. Panjang umur cepot. Salira nu panjang yuswa mah ulah. Nya Gusti nu agung. Ari ieu tiraku ilmu ka abdi. Agnes Monica. Sia teh ngaku Agnes goblok. Monya Agnes monyong kieu. Nya aliando pegek. Abdi dawala ai dawala. Ai si garong ka mana? Sanes garong gareng bulan. Gareng lain garong. Tah gareng ka mana? Aya di Tumaritis kan. Nuju ngantosan pun Bapak. Ai Bapak Semar di mana? Bapak Semar teh tos maut. Si Doraka si goblok. Bapak Semar teh tos maut. Tos maut bulan. Doraka sia. Sidik aya kene geus maot belum deudeuh teuing iraha maot teh duka da abdi ge teu terang nah teu terang anu ditaroskeun teh saha Bapak Semar sumuhun tos maot Bapak Semar we ieu teh kumaha ka teh ku sia dengekeun nanya teh pan Bapak Semar berarti aki aing si goblok bener teuing. Bapak Semar teh tos maot sumuhun iraha duka. Naha mun pan Bapak Semar. Ai Semar, tah Semar mah aya. Dan utaros ku salira teh Bapak Semar pan Bapak Semar. Berarti bapana Semar. Nepi ka teu euy tiba heula ieu jelema ieu. Angerek ieu. Ta ieu cepot teh. Eta Raden Bang Kaca aya we di Tumaritis kan pun Bapak teh tiasa ka mana nah parantos socana teh parantos ngagaplek ka dieu tarantos teu katinggal naon-naon kadang-kadang lempangna tidak lalagor terus ngange itu karena pun Bapak teh kitu we lan nya abdi we nu kitu ka dieu teh sareng sidawala na si gareng mah kadang-kadang si gareng jeung abdi kadang-kadang sidawala abdi teh katuru katutu ieu teh putrana si Jenat Juragan Gatotkaca bener tak ieu teh aki cepot aduh ieu teh anu saurkeun ku aki teh anu sok gede heureuy tah eta aduh aki cepot dawala aing disebut aki dawala nuhun aki cepot kaula parantos tepang jeung salira di kieuna manawi teh salira teh parantos teu aya eta aya mah teu aya ngan duit teu aya teh abdi mah kunaon anjeun teh Gusti nguningakeun di negara Astina aya kajantenan di negara Astina teh aya kajantenan sumuhun naon Prabu Parikesit Raden Parikesit naon palastra ngemasing pati temakaning perlaya ai Parikesit maut sumuhun usaha ku Prabu Sumantara ti nagara Plasa Jenar nyata turunan-turunan Sangkuni eladal jadi Kang Rai Parikesit teh parantos ngantunkeun di Tugajanga abdi ningali kieu demi Allah abdi ningali kieu abdi teu tega demi Allah saya teh ceurik kami kitu cing era da geus kolot ceurik wae da goblok da kolot ke sok ceurik saya teh da aing hayang ceurik aing kudu ngising saya teh da sedih teh kolot teh budak saya teh manya aing kudu aing sedih aing dijauh kieu we tah sedih teh kieu saya teh abong kolot jeceng aing teh sedih menyemewel jadi mana-mana ge lain atuh ceurikna ulah kitu teuing ceurikna ulah kitu teuing ceurikna cing nyari
Hayang putus, aing mah hayang putus. Aing geus putus. Hayang nampiling aing geus eta tah. Nyuh dina kendang nih. Jadi parikesit teh parantos maot sumuhun bade dijenengkeun jadi raja teh ayeuna teh nagara Astina teh dilinih nyata ku Prabu Sumantara ti nagara Plasa Jenar. Angkot buta abdi di ditu ngamuk sumuhun ngan eleh. Iya. Nah eleh kasaktianana luar biasa eta Prabu Sumantara. Sadayana teh nu mangapulya abdi kabur ka dieu. Aparatur nagara lagi bubar sadayana di negara Astina teh. Kitu bulan. Tah kasep wayahna bantuan negara Astina. Anjeun nu bakal jadi pahlawan negara Astina bang kaca. Gusti nu agung Aden. Sia kumaha ceurik teh. Lain naon da wala aing tadi teh hayang nyatu tadi teh. Dulu diajak ngobrol tadi bare dahar. Tidak bare nginum, tidak bare naon. Cai can sok wae teh tadi. Ada kabura atoh, urang lain kabura atoh goblok kitu aing teh. Matak aing ceurik teh cuma daya cai mata kana sungut. Deudeuh teuing wayahna kasep bang kaca bantuan sanes ngaremehkeun urang. Ai ku sorangan mah. Wah. Punten sanes ngaremehkeun salira tapi ai berjuang mah kudu sanajan kumaha wae carana berjuang mah kudu. Ulah pesimis, jelema mah kudu optimis. Pesimis naon urang? Pesimis ringan ieu dina luhureun biwir eta pesimis. Kumis goblok eta mah. Kumis. Kumis mah geuningan sok dipasak kentang. Tumis eta mah tumis. Tumis mah geuning lamun ka tiisan urang teh awakna menit talarumis. Tiris goblok cenah teh. Tiris masuk mawa Vespa. Entis teman entis. Entis mah wadah cai. Kempis mah geuningan eta ban sok kempis. Kempes. Asia goblok. Kempes mah hejo geuning sok dipegat. Angkot. Kayak iya aing teh kudu ngadengen nu kadari ieu teh. Daripada teu nginum. Mending enggak bahas nu kieu. Deudeuh teuing. Nya atuh lamun kitu mah wayahna kasep. Bang kaca wayahna bantuan sabisa-bisa. Timalan kaula nun uyut. Ulah. Naon? Teu naon, pasti nungguan abdinya. Nah, nepi ka kitu-kituna ieu jelema ieu. Jempe kabeh nungguan maneh rek ngomong. Sugan rek ngomong tunggul teh. Iya, nayage ketipu ku aing. Da disurupan ning. Lir Petra. Barang uju aya dina impal wacana. Ana sani resin rada kebayaning dewa. Parantos dumugi ka ieu nyata padepokan Andung Kancana. Allah, hei. Ulah kaget urang Andung Kancana. Aya tamu ti luhur. Kudu laporan deui ieu mah ya. Ya, laporan. Punten ulan.
hancip nih peka bola lagi kieu. Buat darah salin, Kang. Aya naon deui Mang Sate? Terus engkus. Eta we. Mang Tus. Aya naon Mang Agus? Sanes Agus ame badahlan. Oh nya poho. Sumuhun ulah. Nguningakeun aya tamu. Tamu di mana? Ti tadi we di luar. Sanes di mana? Ya hancip gede heureuy jadinya. Mereka pedek krek ya hancip gitu mana? Aduh, ya hancip nu pika kieu ya. Ya teh kolone ada mana? Kolone naon? Kolot-kolot segede mene. Nya. Aya tamu di mana? Duka kulana ti luhur. Tamu ti luhur. Sumuhun ngagayabag ti luhur. Gayabag. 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 Aduh. Alah, ai nu kieu naon parabna nya euy. Sia. Eta hancip tong kitu-kitu lain aing mah ka jelema ieu. Da hancipna mengahormat aing oge. Ieu mah khusus ke jelema ieu aing mah. Heeh. Aya tamu ti luhur. Sumuhun ulah. Gayabag. Aduh, lamun aya karet dijepret paling di tukang digetak paling da ya tak. Kana sirahna tung gitu. Nah, tamu teh ti luhur. Duka teuing ulah bikin teh terang. Lawan ti luhur eta tamu teh sangapung rupina. Duka Superman. Duka Wonder Woman. Atanapi eta teh anu kasebat anu tina lancah teh ning. Tina lancah sumuhun sa si ulek. Tina lancah si ulek. Si goblok. Pas nu nyaho aing nya si Spiderman goblok kayak gitu teh. Tina lancah mah. Sumuhun ulah. Allahu Akbar. Weh. Mending gaya bawang beureum di dieu ye. Dicabok sia ku aing terong. Temenang gitu. Temenang turang terong. Gusti ieu teh saha? Tah ieu teh cepot-cepot teh ieu. Allahu Akbar. Ieu teh cepot teh, ha? Sumuhun. Napa? Aduh, Gusti Wagung nyawawu atuh. Kemana wae, bro? Waduh, sok ningali na TV wae baheula. Mang cepot teh dina Asep Sow. Baheula mah geuningan. Nah apa tuh Asep Sow nih? Asep Sow di TPI. Asep Sow geus bea kontrakna. Kamari di Net TV tahun kamari jeung Sule dina bukan sekedar wayang. Apa mang dinya teh sok lalajo mangatuh mang. Aduh Gusti. Allah hayang dipoto mang jeung mangah sapi we sapi. Nya boga kitu foto. Gaduh atuh. Punten lah da abdi mah teu sombong ah. Aya HP-na aya tuh, tenang. HP-na ge HP tablet. Tablet Layar lamot. Layar letak abdi mah ieu teh nu tablet anu kapsulna bade aya sekedap deui. Nepuyer, ieu we nganget tablet nya. Tah ieu tah. Tah. Ieu tablet ke urang ieu heula. hayang neuk teu ke ngana topina da ulah euy. Ieu kamerana ya. Siap. Oke. Sok. Naon, pangmotokeun. Ya teh rek naon teh keur jeung abdi. Naon aing mah teh hayang pangmotokeun sok. Sok. Iya.
Atas, ya nun. Iya beres, terima kasih. Kayak empah yang jeung abdi, ah non, tara yang teuing. Dipoto aja nu goreng ieu. Teu hayang aing moto jeung maneh, teu sudi teuing. Wah, kulan, kuningan aya tamu. Aya ngabantingin ya balang euy. Boro aing gede hulu deui. Aya nu apaleun ka aing. Aduh, mangga permes kulan sakitu abdi laporan dina waktu sayeuna nyaeta geus dina waktu teh aya tamu nyaeta ti luhur anu gaya bag begitu nih. Gitu kulan. Aisyah sering wae goblok teh. Da aing kadenge cecengiran. Lain eta mang eta kumaha teh. Nepi ka coner kieu. Weh. Mang mah cep yo. Nyage mang pangkat hansip tapi mang mah luar biasa cep. Naon luar biasa dipika geuleuh ku batur. Nya pamajikan opat. Aya sadayana kabur. Kabur dua. Dua deui dicokot ku mitohana. Ku bapana ayeuna mah jeung entog. Entog ge centang. Mangga permes kulon. Mangga. Kepada seorang tamu yang di atas kayak apa? Ahmad. Kasihan naon aing teh. Aing teh hansip goblok. Bina-bina teuing hargaan atuh. Bina-bina teuing hansip aing teh. Nepi ka kitu-kituna. Geus. Teungeun hansip dilegungkeun. Kabayang kabina-bina teuing aparat aing teh. Aparat nepi ka kitu-kituna. Aparat aing teh. Aparat teh. Aduh. Ya, terima kasih. Ampura we hansipna kitu teh saweos gelan padahal nyitak deh hansip genep nu kituna. Nya insyaallah di dieu stres kabeh jelema teh. Nya lain ngurangan bangsa teh ngalobaan.